Assalamualaikum, Sampurasun. Kumaha ibar hidup sedayana, damang. Mugia hidup sedayana, ayah dina panangtawingan Gusti Allah. Amin, ya rabbal alamin. Baru dak, sepertos biasa, satasan kawitan diajar, yuk urang adu masa sarengan, supado senau-no, nuku urang dipikal maksat, biasa kahontal, kalayan, lancar. Ngadua di kawitan. Amin, rengsek. Nah barudak, tepang deui dina pangajaran bahasa Sunda laungan munggaran. Alhamdulillah ya, hidup tiasa tepang deui sareng ibu. Yang terserang, manya terang mah. Tepang deui sareng ibu Purnamawati di pangajaran bahasa Sunda. Alhamdulillah ya barudak, sanaos dina kayaan virtual kieu nya urang tiasa tepang ya dina kayaan sehat walafiat. Nah, hidup kedah langkung sumanget deui ya. Anggo mayunan pangajaran kapayuna. Nah barudak, dina kahirupan sapopoe hidup pasti tos teu aheng deui kan anu namina biantara. Biantara formal, non formal kitu nya seueur sajabina. Nah, pasti kan tos sumping hidup oge nya tos ningali nah dina TV, dina radio-radio ge aya secara langsung kitu nya. Nah, tapi di antara hidup sedayana ayah nu hilap lah nya di antara teh wanganna kumaha pengertianna kumaha teras unsur-unsurna kumaha. Nah kukituna dinten ayeuna ibu bade medar langkung talab ngeunaan biantara. Nah yuk urang pedah sarengannya. Nah barudak, dina slide nu kahiji di dieu ibu bade medar heula ngeunaan kompetensi dasar sareng tujuan pembelajaranna. Nyata non we sih tujuan pengajaran anu kedah dicangking janten nilai poin-poin yang harus dicapai oleh kalian. Nah yuk urang bahasnya jadi aya kompetensi dasar 3.1. Nyata memahami dan mengidentifikasi teks biantara dengan memperhatikan fungsi sosial, struktur teks, dan aspek kebahasaan yang benar dan sesuai konteks. Teras 4.1 na menyajikan teks biantara dengan memperhatikan fungsi sosial, struktur teks, dan unsur kebahasaan yang benar sesuai konteks. Teras, ayah tujuan pembelajaran nana, ayah poin-poin anu kedah dicangking ku hidup. Nah, jantan setelah mengikuti kegiatan pembelajaran biantara, siswa dapat menyimak biantara untuk memahami isi. Dapat menyebutkan isi biantara. Yang ketiganya, siswa dapat menyebutkan bentuk teks biantara. Yang keempat, siswa dapat memahami mengenai biantara. Yang kelima, siswa dapat menyusun kerangka biantara. Dan siswa dapat menyusun teks biantara. Nah barunda, ku ibu disebatkan teh, dina poin nembete, jantan poin-poin anu kedah dicangking. Jadi poin-poin yang harus dicapai oleh kalian. Jadi pada ujungnya kalian bisa menyusun teks biantara dengan menggunakan bahasa Sunda. Nya, biasa nyusun kerangka biantara, teks biantara ngagunakeun bahasa Sunda anu sae, anu loma, anu merna. Nah fungsina naon sih? Fungsina supados hidup biasa diaplikasikeun dina kahirupan sapopoe sapertos itu nya. Nah janten kemah hidup biasa wae kan dipercanten ku misalkan ku RW atau napi ku sepuh di keluarga misalkan seupamina Meza atau napi Ramdan cobi ya duit kan biantara ngenaan anu. Nah janten hidup kan kedah tos siap gitu ya urang lajeng deui nya karena selain usah lajengna. Nah berdak, di dia ibu kagungan salah seiji contoh biantara bahasa Sunda di SMP Negeri 25 Bandung di salah seiji siswi urang ya. Nah akhirnya penasaran kan? Mangga yuk urang saksini sesarengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah
Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Bapak Ibu Guru, anu kusim kuring dipika hormat, sareng sadaya rerencangan, anu kusim kuring dipika cinta. Langkung pipayun, urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Gusti Nu Maha Gofur. Ku sifat Rohman sareng Rohimna, ayeuna urang tiasa riung mungpulung kalayan sehat walafiat. Tehilap, salawat sinareng salam, mugia natrat salawasna ka junjunan urang sadayana nyaeta Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina, ka para sahabatna, sarang ka urang sadayana, salaku umatna dugi ka akhir zaman. Amin ya robbal alamin. Hadirin nu kusim kuring dipihormat, sate acana sim kuring bade ngawonakeun heula tepangkeun wastapun Nelza Syahya Insya kelas 8 asal sakola di SMP Negeri 25 Bandung. Dina danget ieu sim kuring bade ngadugikeun diantara singket ngeunaan pentingna diajar basa Sunda. Upami ku kurang dilenyepan di jaman kiwari teh sakedik pisan murangkali anu tiasa basa Sunda. Seseueurna murangkali ayeuna dididik ku sepuhna nyarios basa Indonesia ti aali. Janten seueur pisan urang Sunda tapi teu ngarti kana basa indungna sorangan. Kukituna hayu urang mumule basa indung sabab karasa pentingna pikeun urang ngecicing di tatar Sunda diajar basa indung. Ulah nepikeun kamohokeun basa deungeun cek paribasa mah basa teh ciciren bangsa. Jadi basa nu digunakeun ku hiji jalma teh nandakeun status sosialna asal usulna. Kukituna sim kuring umaja karerecengan sadaya pikeun ngamumule basa Sunda lamun teu ku urang kusaha deui. Hayu urang diajar nyarios basa Sunda. Contoh leutikna dina ngobrol sadidinten bisa dilarapkeun make basa Sunda. Mung sakitu pedaran ti sim kuring, hapunten bilih aya kalepatan tina basa tanapi paripola nu kirang merenah. Mugi aya mangpaatna tur tiasa dilarapkeun dina kahirupan sadidinten. Hatur nuhun kana perhatosanana, ditutup ku doa. Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah hidup mengetan video biantara anu be nya. Hayu urang ngaguar poin-poin ieu dihandap. Nah, ku hiji. Naon sih barudak nu dimaksud biantara teh sabada hidup mengetan video anu nembe. Nah, pasti kan hidup terus nyakseninya terus ngal ya video anu nembe terus di canakeun nya ku Nelza nya terus di iya terus di pedah ku Nelza nembe diantara ngenaan pentingna diajar basa Sunda. Nah, jatuh naon atuh anu dimaksud diantara teh. Nah, terus muka dua nak hal-hal naon wae anu kudu diperhatikeun nalika urang rek ngalaksanakeun diantara. Nah, hal-hal naon wae ieu barudak nu kurang kudu disiapkeun teh nalika urang rek mahokeun diantara. Nah, terus kamampuan naon wae anu kudu disiapkeun saupama urang hayang bisa diantara kalawan sukses. Nu pamungkas, metode naon wae anu bisa dipake dina diantara. Nah, penasaran hidup? Nah, yuk urang pedang sesenengan sang ibu. Nah janten barudak nya anu dimaksud diantara teh nyata nyarita dihareupeun jalma balarea pikeun nepikeun hiji perkara atawa pikeun nepikeun hiji maksud tujuan. Nah jadi urang teh nyarita ye dihareupeun jalma balarea teh nyata lobaan nya seueuran tanya tujuanna naon pikeun nepikeun hiji perkara atawa maksud jeung tujuan. Saupama tadi dina contoh video nu sapa acana ye Neng Nelza. Nah, nepikeun maksud tujuan teh nya eta pentingna diajar basa Sunda. Nah, sapatos kitu. Dugi dieu kahartos. Nah, raskeun nya. Tah, biantara nya eta nyarita hareupeun jalma balarea pikeun nepikeun hiji perkara. Sifatna monologis. Monologis nya eta sorangan, monolog kitu nya. Tur ukur direspon ku unggeuk atawa gideug. Naon atuh Bu? Cenah aya unggeuk atawa gideug teh? Kieu.
sapertos gitu. Terus keprok jeung pasemon. Tah pasemon teh ekspresi mimik muka supama dina basa Indonesia mah nya anu hade. Jadi nalika urang mawakeun biantara teh nya ulah mawakeun ku pasemon anu cemberut nya dina basa Indonesia mah ulah mawakeun pasemon anu kucem kitu nya. Nya panonton teh kan yeuh rek naon atuh kitu nya. Boro-boro hayang ngadengikeun anak kitu nya ningalikeun lagi geus soreang tah kitu. Nah teras, nah atau bu, guna diajar biantara teh. Nah, guna diajar biantara teh, nuka hiji, pikeun-pikeun sababaraha kepentingan atawa maksud jeung tujuan. Nah, seperti tadi, maksud jeung tujuan dina video nu sata acana nu dicanakeun ku Neng Neza nyata pentingna diajar bahasa Sunda, seperti itu. Terus nuka dua, nah, ngaronjatkeun ajen dirinya untuk meningkatkan jati diri hidup sadayana. Tah gitu. Tah suka tilu ngarojong mendukung leadership nya atau napi sifat kepemimpinan hidup. Nah, di dieu sifat kepemimpinan hidup teh dilatih gitu nya dina segi bahasana, mentalna gitu nya. Mentalna nyarita hareup menjalma balaraya kumaha, ngagunakeun bahasa nu mernah, nu loma, teras ku pasemuan anu hade gitu. Tah supamungkas jadi pusat perhatian masyarakat sarta dihormat jeung dihargaan. Supami hidupnya tos ngawasa dina make di biantara ieu. Mudah-mudahan hidup tos tiasa nyanakeun biantara nu hade amin nya. Hidup teh kita bakal dihargaan di masyarakat. Nya usup hidup tangtos ku RT. Nah, tujuan biantara hiji aya informatif. Informatif di dieu teh nyata tujuan biantara informatif sifatna mere informasi ka masyarakat umum ngeunaan informasi naon wae anu penting di pikanyaho dina kahirupan masyarakat. Nah, jadi tujuan biantara di dieu teh salah sahijina aya informatif. Nah, kata kuncina nyata informatif di dieu teh nyata informasi mere nyaho ka masyarakat ngeunaan hiji informasi naon wae anu penting anu dipikirnya hoku masyarakat sapertos kitu. Terus suka duana ayana persuasif jeung instruktif. Nah nya eta tujuan biantara ieu sifatna ngajak nya mere pangajak sarta mere arahan atawa parentah ngeunaan hal-hal anu aya hubunganana keur kepentingan umum gitu nya. Seperti tadi nya contohna teh pentingna diajar bahasa Sunda tadi dinya teh bisa lebet kana persuasif jeung instruktif nya eta mere pangajak ka masyarakat jeung ka barudak supaya yuk urang diajar bahasa Sunda gitu nya urang pake bahasa dengan ieu teh ya bahasa indung ieu teh lamun lain dipira ku urang kusaha deui lamun teu dimumule ku urang kusaha deui gitu bahasa teh cicirena bangsa nya. Terus nu katilu edukatif. Nah, edukatif di dieu teh tujuan biantara ieu teh sifatna pikeun mere pangaruh di teh maksudna pengetahuan nya barudak putus gitu. Jadi mere wawasan gitu. Liang ti mere informasi teh mere wawasan mengenaan ya pendidikan tiasa seputus gitu. Nah, terus nya dilajang. Tah mere wawasan anak sa anu kurang ditepikeun sapama ka masyarakat gitu nya ka guru-guru tiasa, ka dosen-dosen gitu nya ngeunaan hal-hal anu aya hubunganna jeung atikan teh pendidikan gitu nya atawa kaelmuan. Contohna biantara dina acara seminar-seminar loka karya pamihideup engke tos ka perguruan tinggi mah seueur deui nya. Lajeng nya. Nah, terus anu bagian dina aya entertain. Tah entertain di dieu teh tujuan biantara ieu sipatna pikeun mere hiburan ka masyarakat. Biasana eusi biantara teh ngangkat hal-hal anu keur hiburan. Tampilana bisa rada rineh, rarineh di teh santai kitu nya. Sarta biasana diselingan ku bobodoran. Contohna teh seperti biantara dina panggung hiburan kitu nya, longser seperti kitu. Seueur deui nya anu sipatna mere hiburan teh. Nah, di teras dilajeng nu kaopat jadi aya wanda. Wanda teh nyata bagian diantara. Nah, barda dina biantara oge aya babagianna. Nah, nu kahiji aya biantara ceramah gitu nya.
ceramah orang ngadugikeun ti awal dugikeun ka akhir tatras aya biantara ngeunaan pamapag. Nah, pamapag itu nyata sambutan gitu nya, sambutan misalkan ti kepala sekolah, ti dosen, ti guru-guru seperti itu. Terus sebelum katiluna aya pedaran hiji pasualan. Nah, jadi biantara teh pedaran hiji pasualan diri teh maksudna teh medar hiji masalah gitu nya. Seperti masalah ku ayeuna sasalad ieu, sasalad panyakit COVID ieu. Nah, eta ngabahas hiji pasualan. Terus anu tadi sepertos Nelza ngabedar hiji pasualan pentingna diajar bahasa Sunda sepertos kitu. Terus muka opat ayeuna laporan. Nah, diantara oge aya diantara oge ayeuna laporan. Jadi muh nepikeun salah sejih laporan. Sipatna bisa laporan panalungtikan panelitian urang kitu nya. Seueur deui. Nah, nu pamungkas ayeuna kampanye atawa napi propaganda eta mah benten deui nya. Panginten hubunganna sareng politik pami kampanye mah nya. Lajeng nya. Nah, lajeng. Nah, bodak mun kalima di dieu ayeuna tarekah. Nah, tarekah teh nyaeta usaha. Nah, usaha pikeun ngaronjatkeun kamampu biantara. Nah, kumaha sih Bu? Usaha pikeun ngaronjatkeun untuk meningkatkan kamampu biantara. Nah, nu kahiji diajar dina organisasi. Nah, diajar dina organisasi di dieu teh maksudna teh hideup kedah ilubiung, kedah isi kibung aktif dina sasiji organisasi. Seperti contoh halna teh organisasi ikatan barudak MC Bandung sapertinya ieu misalkan teh. Nah, hideup di dinya seueur pisan wawasan-wawasan diajar ngeunaan kumaha cara nepikeun diantara anu hade kitu nya. Ti mimiti lengkongna, vokalna, gitu nya, pasemona kumaha, sapertos kitu. Tah jantan hideup gitu nya, henteu cukup ku diajar hareupeun kaca hungkul gitu nya, jantan hideup teh kedah icikibung ilubiung dina sasiji organisasi seueur nya di Bandung, mangga tiasa dipilarian. Terus nu kadua na, dumuwuhkeun kawani. Nah, jantan barudak ieu teh hal kunci utamana pisan, hal anu paling penting di dieu teh. Saacan urang terjun ka panggung kitu nya, saacan urang nyarita hareupeun jamaah balarea urangnya kudu pede kitu nya. Ulah urang teh eraan murungkut kitu nya, tungkul ka handap teh kitu. Jadi kunci utamana urang teh kudu pede kitu nya. Kumaha sih Bu ngalatih kapedean? Nah, contoh leutik mah we nya urang sering diajar ngomong nyarita cumarita dina hareupeun kaca. Tak atau tapi cuma rita diharapkan keluarga indung jeng bapak. Nah, seperti itu. Oke, tiasa di komen. Nau nih kekirangan anak. Seperti itu. Lami kelamian oge orang tiasa pede. Ya, insya Allah pasti bakal tiasa. Terus suka tilu. Nah, tumanya loba tatanya. Nah, loba tatanya itu anu baik deh karena poin kohiji tadi. Nyata diajar dina organisasi. Nah, tahapan biantara kohiji. Ayana tahapan persiapan. Nah, tahapan persiapan ieu teh nyata urang kudu nantukeun tujuan jeung topik. Jelasnya satacan urang prung gitu nya mawakeun biantara teh urang teh kudu geus apa heula ye topik naon nu ku urang dipikeun teh gitu. Nah, tos tadinya seupama anu dina biantara satacana tos kacana kieu topikna rek ngadugikeun ngeunaan pentingna diajar bahasa Sunda tong jauh-jauh we nya. Topikna anu keur marak-marak ayeuna nyaeta ngeunaan sasalad COVID-19 atawa PPKM diperpanjang. Tah eta kan tos dianten topik nya.